Bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya dan Kang Febri di Jurig Pems. Mungkin sesuai janji kemarin ya di video sebelumnya. Emang kita tuh mau kesini lagi dan juga ada janji. Makanya kita tuh penampilan kayak Kang Febri mau ngadu domba, nah kata Kang Febri mau ngebobatohan. Harus emang kita tuh pengen ketemu sama Nyi Cantring ya. Nyi Canting ya. Soalnya sumber informasi yang paling pusat ya. Sampai kemarin teh kemarin nggak sempat ngobrol, malah maunya sekarang. Malam janjinya itu sekarang gitu. Maunya sekarang. Tapi kita dengan syarat ya harus ada kayak ginilah syaratnya, tampilannya harus ganteng kayak gini. Harus ganteng aja. Mungkin di video kemarin udah beberapa kita di dalam. Dan mungkin kali ini juga ya Kang, kita coba explore di luarnya seperti apa. Karena di dalam dan di luar tuh kayak beda penunggunya. Beda penunggu. Auranya juga emang waktu itu juga agak beda. Nah kita coba ingin ngobrol dulu sama Nyi Canting. Nah Nyi Canting ya, sesuai janji kita tepatin. Kenapa kita balik lagi ke tempat ini, karena emang belum tuntas. Iya. Emang apa ya, bukan bukan disuruh sih. Iya emang disuruh ya. Ya Kang, disuruhnya itu kesini lagi gitu. Minggu depan kesini lagi. Jadi kayak kalau itu mah kalau kita mau ketemu orang ya gini, kayak bukan sibuk ya. Emang kalau ngedadak ya Kang, kalau ngedadak teh gini ya, nanti lah ketemu lagi ya, diagendain lagi lah istilahnya begitu, janjian lagi. Janjian lagi. Nah mungkin tepatnya kita sekarang ini ya, sekarang kita semoga Nyi Cantingnya mau ngobrol-ngobrol sama kita tanya-tanya Kang. Siap. Jaga. Ini anak bawa. Paling mana? Ngerawas nak kinten ngobrol nak. Kerana ini bakal rame gitu. Paling mana kan? Ya hoyong mah. Aing kena hoyong mah pengker penginten. Mangga. Oh, mangga tuh ngobrol di paling pengker. Jadi di mana ada caang teuing penginten. Jalan dia. Bisa kaca. Makasih Kang. Pas jualnya. Mulai doa punten ya ngawagdal di waktosna. Ndak kamari teh da gening di geroan hoyong na wong ayeuna. Gitu. Sekarang nya meureun abi ngedongkap ke dia kayak jeung mah hoyong ngobrol penginten kamar itu acan tuntasnya Kang Feb. nya Gitu. Ada ait acanti ieu nama penginten di luhur nama. Acan tuntas ait ieu nama atos informasi ti nusanes nama gitu. Kantun ti nyanyi gitu. anu biasa sengitna eueuh. Nya di canakling tadi yang disengitan ieu. Lain. Anu biar dibikin ku urang sengitna eueuh. Oh, iya da dititipu tapi da. Tong kitu eta. Udah. Oh, kita ada beli ka iya, beli ka calikan gitu. Ada di Pada dia terang selapna. Kalian murah. Murah.
aya en ngancang hiji otak seungit mah aya anu jalir hiji Itu dongkapnya. dongkap gitu Dongkapnya. kumaha ai rezeki jeung ai mah kayak datang di jeung hiji deui Pan opatan nu bade pasien teh nya. Anu hiji teh acan poenan. Aya dua mah ayeuna. kemarin ai eta mah tos gitu kemarin dan nu hijina tos jalir panginten balik deui jeung ai ka di tah gitu kadang uhiri kadi sadayana kemarin ayeuna mah abi mah bade tumaros meureun nyai teh tiasa dongkap ka dieu teh gitu tiasa cicing di dieu teh kumaha gitu tah istilahna mah silsilah tah silsilah nama gitu. abdi dipake dulang Mohon. dongkap ka dieu Mohon. dipiwaran ngaramekeun kasenian di dieu panu wewengkon ieu teh wewengkon kasenian Bener asli. wewengkon kadugaan wewengkon jelema-jelema deleka Nah kan tapi penginten ai tujuan di damalna mah ka kesenian hungkul penginten nya. komplit di dieu mah Pada katang ai nyemuhun ai dina seni penginten da senya nu jahil nu karar itu teh meureun aya penginten. Jadi silih dedetkeun teh penginten pasti komplit penginten di dieu. dina seni mah silih elehkeun teh saur sebuah hayang tenar hayang ieu Sieun eleh seungit lah istilahna. Kamu ai ieu teh abi teh kan nya eta aya cariosan ti Arya meureun. Arya penginten nya. Sat nya satya Satya tah gitu geuning cenah saur teh kan Satya teh ngudaga dia teh cenah. Nyanyi teh cenah aya nu dicanak cenah di ditu teh penginten. Tah laras henteu gitu penginten. pantal sahijina dibikeun ka hidup Duh meureun aya abi moal naon kana kan. Oh. mau pamasihan Nah gitu. Pilih itu. di mana-mana mere oge wani tanggung walerna Nuhun nuhun panginten. Gitu. Mun ada nya naroskeun teh gitu. tong sirik kabagian entah tiruan deui beungan gitu Tiruanding anu duaan mah kadah ka dieu meureun Kang Febri mah pasti aya keneh meureun ayeuna. alhamdulillah di waktu nama Itu nama. Tah can dawuhna panginten. Mohon berarti. kan di dieu oge aya dua nama hiji urang aya abdi Mun. aya Nyi Ayu Mohon nyayunya kamari antos dongkap. Hilap deui kala Nyi Ayu teh ti. Oh ti Nyi Ayu mah ti palih dia nya dongkapna teh. Ti pasir duduk euy panginten. Eta benten beren sareng Nyai ieu mah. budak duaan wani tukang aya kuncung gitu veteran Anu wios. dari sini morangan mere nyingsieunan mere nyaho sakitu seungitna Sakitu seungitna. Mun kan Nyai aya teh kan gedung ieu teh nya sana di ieukeun teh diperuntukkan di naon nya tujuanna teh kanggo nyai kanggo kesenian gitu tapi ayeuna kan kalau di lamun salah guna mah Kang Pep nya janten nya di tempat iyalah kumanya tempat jadi sanes tujuan awalna apa gitu nya gitu teh teh nya meureun anu kamari mah nya cariosan saeur nu kamari nu lalebat mah gitu informasina teh karena nya nu ngadamelna
Terus nu ngademalnya pokalna. nya anu gede pokal anu Ieu teh baheulana teh nya nuhun. Bang Barung Paranti nabeuh. Bang Barung paragina beuh. Seta acan aya bangunan kieu teh. Sirna hiji-hiji dijieun kebon. Nuhun. Nya, ku mata batin mah anger we katingalina Bang Barung eta Paranti nabeuh. Bang Barung teh sama sapertos ieu nya nanti. Golodog. Golodog gitu nya. Bale-bale. Coba sami baheula lagi aya bangunan kieu nya. Maksudnya aya bangunan tawa nya teu boba. Aya tapi teh tohaga sigaki. Bangunanna panggung. Nya. Bang Dia- Barung Emang tos aya ti baheula namanya seta acan aya bangunan tohaga kieu ge gitu. Matakna dijieun tohaga sigaki teh di kita ku kuncana. Udah terang. Da terang baheulana meureun. Jangan bohongan pemerintah. Nya, Kabeh di Pasihan Dana. tah eta tujuan dana kembali ke dana. Tapi anu tos kieu geuning atuh make Tah dijual. kitu eta geus geuning tong kan jadi dan dicuelkeun gitu. anu penting mah duit geus asup. Bangunan tos ngawujud. Tah nantos ngajugrug gitu. Kumaha we hidup lamun geus ngajual mah padulinya. Lagi para bandakan teh nu penting duit geus katarima. Nah gitu. Oh jadi tujuan nama kitu nya. Bener atas nu diangge ngabangun masa kitu, di kana masa kieu meureun kitu. Aya baheula teh kasenian diangon abeuh kasenian naon itu di dieu teh nya. Di dieu teh nya, saacan asup tarawangsa. Saacan asup anu sejen ronggeng heula. Nya, so sakabeh anu aya dikurilingan ku pasir wewengkon ieu nya awewena jarara teh kabeh. Duh Kang Febri teh. Nya Nya, hanya nu katinggal kitu. Da eta kateurehan ronggeng. Orang deui kapungkurna rencana nyak tekan utari untuk tiasaan. Terus aya ti baheulana Jadi mun kutukan teh mun meunang seolah kutukan lain kutukan eta mah geus ngadarah daging. sahiji Sesuatu yang tidak dapat dipisahkan. Iwal anu campuran. campuran teh anu ti piluaran mah nya sanes orang asli orang dieu lah gitu. Siga lancek hidup teh jete ada campurannya. Teuing kurungan mah jete teuing ti mana tah. Ibu Rama Ai oge da jete kan urang mah peda geus kolot we. berarti lebih saha masieun. Jadi tong aneh we pangintanya. Da tos nya ti luluhurna tos sapertos gitu meureun nyai ronggeng nya pasti gitu. Bool dicentik-centik teu bikang teu jalu di dieu mah. Cantik. urang di anu kariung ku ieu mah Nin kariung ku pasiran ieu. Kalembur hidup oge kararitu bikangna oge. Nya ada ieu meluhur pasiranan ieu. Lawan bahasa ayeuna nama tengeng. Tengeng. Tenggeng-tenggeng tetenggeng oke gitu. Bentik. Dibentik-bentik. Sok we ningali jaluna ngadenge we saeutik nya. Aya nu nabeuh teu nu lempang bongkok oge ngadadak jadi ieu. Keren kan. Jual mencung. oh kitu nya salah teh Jadi setacan aya tarawang sana nanti ronggeng heula panginten di dieu teh kitu. Asup we ti Karajaan Sumedang. Terawang siapa ini nih? Sundang Larang Tapi masih di saat atau sana tarawangsa osoknya nabuh di dia tarawangsa gitu atau Oh sok dihijikeun. Nya. Ngan hanjakal ayeuna mah nya.
anu mulai nah ini hungkul Iya, baru dah ngorana mah teuing ka mana Leres. nah mun aya anu make lambe beureum tah kakara baru dah ngorana teh ngararumpul nya Leresnya. terawas ya Cuman aya nah bujel ka mana-mana susu katingali kan ngararumpul teu bikang teu jalu kanu kitu rasana. alhamdulillah nya ujang mah henteu Henteu kaliwat. teu kali mah salah deui Salah deui. Ya da. Karena sudah tarawangsanya kesenian nu karar itu tuh tos tinggal nya sepuh teh sepuh bener gitu. Ngomulena ge sepuh gitu. Luka atas teh sepuhna muka ini paling aya Cenah neras mah. kan hiji dua cenah mah asup ti Kasultanan Cirebon dihijikeun ku agama ronggeng ngaleungit tarawangsa saeutik ngaleungit dihijikeun zaman kiwari mah loba nu pinter kabalingar Leres. asa aing apal agama manehna poho kanu adat nya kuduna mah dihijikeun da samemeh aya agama hidup teh agama kulah heula nu aya Adat heula Sunda wiwitan cenah. kudu imbang Oke. da tinu asalna oge anu kararieu teh loba nya kayak pada itu maros adinya itu dipake dulanana teh upami jabatan teh mah jabatannya itu naon anu ngurus nayaga jeung anu ngurus dawuh apal dawuh waktu dawuh teh lain waktu dawuh teh tukang ngigel tukang ngibing Ada aya lamun aja nama sutradara tukang ngigal, aturan ngibing pokoknya nu ngaduh pokal Kayak diutus ka dia mah da nyamperin larasnya tujuan namanya da sana seni teh nya seni teh ai nyanak ai maksudna nyanak ieu nya nu dicanak ku abi salah sahijina gitu dicanak ka dia teh kumaha eta teh nya lamun datang ka ditu ka Gunung Sinden atawa ka Gunung Sawal da Gunung Sinden mah dipake dulan Jawa Oh asli mah. ya datang ke Gunung Sinden atau ke Gunung Sawal bakal apal nah saha kula saha Nyi Ronggeng Nyai Rengganis sok mungkin bakal aya nu nerangkeun bakal terus dongkap ka ditu mah Gunung Sinden teh di mana Gunung Sinden mah dipake pakai dulan dulan deket Parangtritis Jogja Gunung Sinden Sunda mah sarua jeung Gunung Sawal di ditu Panjalu Panjalu jadi nu asli Gunung Sinden mah sarua kan di kidul sama kan dengan Gunung Sinden Sunda di Panjalu mah Ya sami keneh wae mun dokap ka Gunung Sinden sami wae kan kita juga. pemitus dongkap ka nya bakal nyamun dibejar beaskeun mah bakal terang we muranya nya itu tong poho kanu tugas seungitan tong coba wae sok we sing kita Gunung Sinden kuliah disekap nya teh ya pada neruskeun nya pami abi lanjut deui panginten di dieu hoyongnya ngobrol-ngobrol sareng nu dilaluar di dieu na sok moal naon eta nya moal naon sok tapi ulah siga kamari kumaha tah
udah kumaha tah ayeuna gitu. Nya ulah siga kamari. Nya rek siga kamari teh naon. Ini maksudnya kumaha? Eta nu paneuri geuningan. Anu kurungan di mana? Asup mana di mana? ulang-ulang udah Tak ulah dugi ka kitu mah. Nya kayak waktu datang, orang datang deui. Muhun. Benerna eta mah sanes iraha we nya. Dina waktos ayeuna ngan pedah tos waktuna mah. Nya jang aya kenapa ayeuna ge urang asup sorangan lah kudu jalan. Tenang we. Tenang we. Bisaan. Dan ami celak-celak. cangkap milih tuh Can Acan waktosna. Acan sakedeung deui da bieu oge ngan asup we kitunya. Ngarenget di gerawan teh ieu nya. Nah, yang geus we dudut si Ujangna teh ada bagianna di dinya. Didudut di jewang. Ayo. Culi. alhamdulillah ayeuna makan nyataan biasa mah sok balarohong wae Lain bararo. Acan. Lain acan. Kumaha? Ya, rezekina hidup anu hayang lobaan. nya unggal daerah ge kitu bentena teh kitu Rezekina si Ujang anu hayang nu ieu, nu itu hayang, ieu hayang. Jadi penginten dipasikeun ka dieu kumaha? Inten pilih pipaseaeun lah intina penginten. Tapi insyaallah meureunna mah aya nu Sirik terus bagian-bagian ari ayeun anak. Saya gurat. Tong sirik yang Badung. Ya, tapi sok aya rasa penasaran. nya pasti ya penasaran Dung. Nya. Tong sirik cenah. Badung sok aya sirik wae. Hatur nuhun anu kadang Teh kapan. kitu panetan dongkap geus waktosna mari. gampang ngurangkeun pancen sanesna Gerohan sorangan. meneh keneh ngarah Nitah teu merengan. dari nusin Anu kitu mah kan loba. ayo naon da sepun da mah ieu sepun mah aya Sok atuh nya. Sing ieu nya. Pemaksatan teh sing kacumponan kabehana. Amin cing hasil. Ulah perjuangan kikieuan teh aya hasilna. Nah, engal sukses. Anu ngahihieudan mah geus we usik. Anu terpuguh mah. Ya, Ngagokan. ngahihieudan. Teh bakal jadi hileud mah gitu. Abi bakal jadi hileud mah gitu. Siapa? Saraski. Apaan bisi teh jujur bisi eta bisi teh cangkat jujur. Apaan nyai kita mah terang jujur teh na. dikasih anak Amin. Amin. dapat dikasih anak penginten batu anu karar itu teh pasti haroyong Cenah geus ya ngocok. Nuhun atuh hatur nuhun pisan kanu kadong kapan. Jadi asup di sorangan. Nuhun. Nya. Tadi udah masuk dan canting sesuai kita udah ngawancara tadi sama Kang Febri. Kita sedikit ngobrol dulu sama Kang Febri nya. Mungkin gambaran dari Kang Febri sosok Nyi Canting tuh kayak gimana sih kalau ya sekilas pandangan saya mah dari lihat dari ngomongnya Elegan. dari sikap duduknya emang cewek-cewek zaman dulu yang Emang tuh tampilannya juga sih kayak emang selayaknya wanita cantik kembang desa lah. kembang desa dulunya Kang ya.
pada zaman dulu, tapi tampilannya itu lebih dekat ke yang suka nari-nari kayak gitu. Jadi gimana ya, pokoknya tampilannya itu kalau lagi tari ya kayak penari, kalau lagi duduk itu kayak gimana ya, kayak sinden bisa gitu. Tapi dilihatnya itu elegan gitu, enak gitu. Bahasa sekarang mah enak. Jadi stylish lah gitu, stylish zaman dulu gitu. Stylish zaman dulu. Nah, Cantik guys, iya cantik sih. segawanya. Emang dah kalau kalau ini mah nya ronggeng-ronggeng gitu emang kata tadi teh jete kayak gitu ya. Emang jete kayak gitu, Emang tapi cara duduknya emang kayak gitu, terus tapi emang cara sopan santunnya tetap dijaga. tetap dijaga, enggak kayak wanita-wanita sekarang gitu. Mana-mana aja jetenya Jete, tapi- duduk oke. Jadi kesannya tuh sekarang mah kayak pamer aurat gitu ya kan. Nah, gitu. Jadi emang dulu mah ada waktunya ya, kalau misalkan bisa wae kelihatannya jete teh pas ngeronggeng Nari. doang, lagi nari doang misalkan. Pokoknya pas acara-acara tentu, tapi pas biasa-biasa mah emang Iya kayak biasa juga gitu. sopan santun kayak barusannya duduknya juga emang Sopan andalemi lah gitu. andalemi tah gitu bahasa iya, Anggun ya kalau bahasa bahasa Indonesia ini mah anggun, kalau bahasa Sunda mah andalemi. Sepuh mah andalemi. Nah, itu mungkin ini sosok ini cantik emang yang ditunggu-tunggu dari Kemarin. dari minggu kemarin sampai kita harus datang lagi ke sini, dan tetap jadi pertanyaan bukan pertanyaannya, tetap jadi apa ya, buat penasaran kita, karena kalau emang pengen tahu sosok sinya yang sebenarnya kita harus datang ke Gunung Gunung Sinden. Sinden. Nanti di sana tuh semuanya kayak Nyai Rengganis kayak Jadi gitu tuh. kita akan tahu sejarah dulunya kayak apa, terus kayak apa ya, pokoknya bisa dijelasin lah tentang Nyi Canting itu kayak gimana gitu. sampai bisa diutus ke sini tuh nyebarin ronggeng di sini tuh. Nah, di sana emang sumber informasinya informasi lah. gitu. Terus juga ditanya kenapa gitu bisa ditugaskan atau berangkatkan ke sini emang untuk nyebarin kesenian ya kan. Tapi kan nggak tahu ya tujuan awal dari sana mah kenapa ngutus Nyi Canting, kenapa nggak ngutus yang lain misalkan gitu. Kenapa ngutusnya ke daerah sini misalkan gitu. Nah, di sana mah mungkin tadi juga di Gunung Sinden bakal keungkap semuanya. Kita akan tahu lebih lengkap lah Ya, gitu. Lengkapnya ada di sana, kitabnya ada di sana. Mungkin kita kalau buku mah ya kitab, sumber kitabnya ada di sana. Soalnya kalau dijelasin sama Nyi Cantingnya sendiri kayaknya sih butuh waktu gitu. Jadi kalau ke sana itu kan diceritain lah kayak gimana kalau ngobrol kayak gini kan agak gimana gitu. Agak gimana gitu. Nah, mungkin itu ya gambaran dari penglihatan dari Kang Febri seperti itu. Dan juga tadi udah ngobrol lah, bisa dilihat lah tadi tiap-tiap yang masuk itu emang kalau dari kita mata normal aja udah kelihatan gitu sosoknya gagah tuh kayak gimana. Emang bukan karena dibuat-buat, karena emang yang masuknya sosok seperti itu, jadi gambaran yang kemasukan juga ya mediator juga emang ya kurang lebih bawaannya seperti yang masuk. Ya nggak mungkin ya kalau misalkan cewek ininya misalkan yang masuknya cewek tapi tetap kayak cowok, nah kan kurang masuk. Nanti bisa ke settingan. Nah, mungkin itu obrolan selanjutnya nanti, tapi kita tetap akan nelusuri di luar sekitaran sini. Katanya juga tadi Kang Febri ada informasi lagi, kata yang pernah ada lomba senam di sini. Lomba ya senam antar desa. Nah, di sini tuh pernah adain kayak lomba antar desa. Nah, ngerekomendasiin coba lihat sana di daerah toilet atau di luarnya berarti ya Kang ya, di luar gedung. Di luar gedung. Ada apa gitu. Tapi kayaknya dia tuh tahu ada apa, tapi gak mau ngomong, jadi bikin kita penasaran ya Kang. Itu cuma bilang coba lihat. Padahal dia tahu, pasti pernah, kalau lihat mah ya pasti pernah lihat ada apa, sosok apa gitu misalkan di toilet, atau pernah dapet aura kayak gimana gitu. Tapi bikin kita penasaran untuk coba ada apa ngobrol.
Sampurasun sareng saha ieu teh Wirarta ti palih mana linggih teh tapi sanes ti lebat Baik dia. oh mohon palih dia mah nya palih luar terserah ya tadi dia gaduh sanes maksudnya tugas naon tah di dia teh gitu ya cicing di dia tidak soal namanya entos oge gitu Aya nu ngiping-ngiping. Hah? Ngaping nu ngiping-ngiping. ngeping ngibing jadi naonnya bodyguard gitu Jadi lama eta mah pengawal pengawal. jadi bilih aya nu ngaroga hala benernya Isi aya nu nyenak sinen Bang. nah gitu sok di muka mau aja mana nomor barita oge Culik. nya culik kae maksudnya oh anjeun teh bagian kitu tugasna teh nya kejaga nu ngibing-ngibing Palingan aduh benih gagah. ada aya pengawal hampir aku teu gagah mah Kang Pep nya pemimpinan bodyguard eta teh hiji sinen hiji cepengan tapi anjeun mah sadayana gitu Kabeh. Ada merentu teu anjeun nyalira mun kedua anak buah anjeun ge atau aku nyalira Ya dudungan deui kaula ge. oh aya nungan deui anjeun sarua diutus merenya meureun jaga si anu merenya Tah kitu. si aya nu nyulik aya anjeun di mana asal Urang heeh Urang mah ti patempatan pagunung-gunungan Gunung Gelis. diutus ka dia dunungan anjeun di mana cicingna Jero wah ya di jero gitu kenungguan. Geus apal. Saya nu rek datang deui. tapi anjeun cicingna di luar gitu Ngan ayeuna ieu tempat teu jiga kami kos baheula. Tiis molengkrang kawas cai dina jiga dinu es. Eueuh deui kasenian sing kuring nu maju. jika baheula we intina merenya Tapi tiasa mun panginten salah sahiji waktos. Majeng kesenian di dia napi Kahayang da kahoyong nomor sapertos biasana kapungkur gitu rame ku kesenian kudu latihan panginten nya gitu. jadi meureun nya intina mah meureun Kang Peb nya itu di tempat di jieun teh gitu diperuntukkeun teh nya hoyongna mah gitu rame Da meureun kang da tujuanna meureun kahayang kaula kitu. jika baheula mah meureun nya da rame wae gitu di tempat ieu teh gitu jadi kang Nu dagang nu nari-nari nu nyinen nya gitu baheula mah loba. haneuteun lah gitu resep. resep Itu juga kawas ayeuna tiis molengkrang kawas cai dinu es. da baheula mah meureun lamun ieu teh lah minimal mah aya kegiatan nya Kang Pep nya gitu unggal sore-sore wae mah gitu Barudak Malahan mah gitu ti isu kapeuting kacapi rame. Ayeuna mana ukur ngadenge di pasakolahan ayeuna. jadinya ayeuna mah ukur tinggal bangunan meureun gitu Tinggal alas ayeuna. tinggal alasna bener Saukur teh carita ayeuna. da ai kahoyongna meureun ai karuhuna baheula mah komo anjeun anu ngawal nu kada ditu mah hayangna mah meureun nepikeun ka ayeuna teh anger jiga baheula gitu nya Kesenian kita yang diparacukeun deui. Ulah pareum ku zaman. da hayang maju.
Nah gitu. Da meureun ai keur naon teh tiba heulana dijaga oge gitu. Ayeuna pegat mah gitu. Tapi tinggal jangan baheula mah nya da sabisa-bisa kudu dilestarikan kudu ku urang. Saha deui anu rek majukeun deui selain ti urang-urang. Tapi ayeuna Mah aleh ku zaman, aleh ku teknologi ayeuna mah kaditu ka dieu eleh ku gelengan golongan endog kaditu ka dieu get. Nepi ku waktu tereh ku ayeuna. Baheula mamang jam-jam yang initan kanu kasenian kieu teh. Nepikeun ka leumpang mang leumpang. Tapi ayeuna mana pawayangan ukur saeutik ayeuna. Padahal mah pamidi lamun ngitangkeun ka kitu-kitunya lamun nonton kesenian aya mah biasa tereh gitu. Tah kitu nya Kang. Tapi nya nu majukeun kesenianana gitu. Tapi kalau kaluwi hoream nya ayeuna mah nya. Tapi alus ku ayeuna mah aya di kesenian anu kudog-dog. Naon nu disebutna reog. Nu ku ayeuna mah naon? Reog teh Reak mun ayeuna mah gitu. Tapi alus eta geus hiji memajukeun kesenian. Tapi kaula mah hayang kesenian tinu centreng. Hatur nuhun pisan meureun kana kasumpinganna tos tiasa ngobrol sana kieu. Samisa. Kita hapunten meureun sanes bade ngusir. Saha ieu? Saya. Sareng saha ieu teh. Ini sok ngarerewas didongkap teh. Guluh nengarang li barudak. Nah, Geuleuh pun. pilih naon. Abi digilir ku tujuan. Di mana? Tadi dinya Mana ada daek kanan. Mana Kang Febri tadi ge mun ada resep. ku barudak siga kitu tah. Oh, ieu mah henteu da balang. Digilir ku tujuan. Aduh. Dicaritakeun ku tapi anu. Dicarioskeun ku saha jeung ku satia ku saha. Dugikeun ka ieu gitu. Dipaksa eta teh. Ai kala ai orang mana atuh anjeun. Abi cidinya ranca bango Ranca bango tanya. Ranca bango mah kan. Ranca bango mah. Tanjung Sari waktu itu nya. Nah, atuh pamegetna urang mana? Pemagetna nu tujuan teh orang mana eta teh? Babaturan. babaturan nama ngan duaan diajak memotoran. Lu matak ulah sok da daek kanan atuh naon. Diajak paksa atau kumaha? Itu nama diajak rek nonton reak. Nanti jambu. Oh mimitin mah di kuduaan teh nyamburan di reptil gitu mun apa punya. Mun ieu dibonceng duaan gitu asal kula laki duaan. Ai nampak jadi tujuan. Apang di tempat reak naronton lobaan balik. Balikna nyimpang di dia gitu. Awewena ngan sorangan. Oh, da daek kanan. Tuh warontak atuh digilir ku tujuan teh. Narontak tuh kali ya gembeng. Tadi gawu meureun nya. Jelema ka dieu nu nganyahoan teh. Oh beuh. Ai anjeun nyepupusna kumaha ya? Alungkeun kasolokan di hana. Geus digarawean teh dialungkeun nya. Sadis teh. Ari namina saha? Saha itu namanya teh saur Kang Febri? Wartoskeun urang jadi wartoskeun aku. Ibu Rama terangeun.
Papalin geus jadi bangke. diantarkeun ka ditu nya Pas lami kejadiannya teh. Lu tahun sabaraha kerja mandei. zaman DI apa dia mah berencan aya bangunan ieu mah Pan anu wewengkon teh. anu Bang Barung teh Ieu teh kebon kene, kebon bako. kebon kene cenah bangunan mati geus heubeut Zaman deh. saha atuh nya itu jenengan teh nah mah atuh puguh itu ngawataskeun nama Ditanya-tanya ke bisi wira. Wah, kewirang ngomongna. moal atuh da Aya mah berentas teh aya nya. Geus sepuh. ari sepuh aya keneh Tapi eta mah anjeun tos ka nya kapanggih bangke teh tos dipasiekeun tapi ku sepuh gitu ka sepuh anjeun teh kitu ka ditu. Ka lemur gitu dijajabkeun ka lemur. Cenah mah. Nah, ningali ragana we hungkul, udah teu bisa nyabak. Anjeun teh bisa ngilu ka ditu. Tuh. Pada mah aya nu ngamanggihankeun meureun nya. nya teuing ayeuna di mana cicing di toilet Sok ngaganggu nu kadari eta. Mun loba mun ka dieu nu ayeuna ge nu kadari teh kitu sok kadari. Kakara ieu hungkul ningali barudak satepak anu balake urang. Sarua Bapak keur saumuran kumaha tuh ada anjeun kitu. Bi ayeuna 18 tahun. Ayeuna naon. Oh baheula mun 18. Ya meureun Di sarumuran. sekolah SMA mah. udah 18 tahun alam gaib mah teh aja 18 sabaraha tahun Nya maksudna setan kan ninggalkeun 18 tahun. Untuk cigan basa nu kamari 7 tahun umur si Ujang. Dia tahu 200 tahun kan. 700 Udah soalnya ningali dua budak ieu sok ieu naik motor bebek duaan tah kikituan. sao deh mau balager ieu mah tara cabe-cabean Mana nyentuh gitu. Cabe-cabean. Nonton reak teh kan nonton reak di mana itu? Lagi reakna di mana? Jauh-jauhnya tuh. Daerah mana? Daerah mana gitu? Pasir Biru Paneisan, Pasir Biru mana? panisan panenyoan Panenjoan. termasuk salah panisan mah di ditu Iya budak ngedung mana? Iya kemana ya? Pan baheula mah aya ieu aya tukang rea ka sohor di dinya teh. Saha? Teuing. Saha duk? Pasir Biru? Saha dia? Pasir Biru. Saha? Oh tukang reak ka sohor. di jugjugnya jauh oge Heeh. barat ayeuna mureun jauh pakeun arurang Orang jauh oge kitu geuning kan ini. Di sarua we meureun bae lagi di udag-udag meureun nya. Ku anjeun teh. nyai na baong meureunnan Ada henteu. Beda we salah sahijina bebende abi. Tuh. Ya. tah ulah percaya teuing ka bebende teh bebende teh sok kitu eta teh ngagubruskeun Jadi kumaha pun pernah aya bebene piraku mah nya nya. Kumaha bebene piraku mah dipakai batur meureun. pan bebendena kaasupan eta meureun Udah ngarinum leuhang. Dalam abi mah mari tahu. Mau ridho tuh punya bebe. Kok bebene ketujuannya. Sok bohong. Gitu mau. Kan aya ieu kabogoh anu dibikeun ka babaturanana. Sa. Rahasia dapur. Eta dari kabogo da tahun. Dagangkeun kagok. Asli asaan. Tah bae lagi cigana mah ieu bebene ieu teh kieu nya. bebendena teu beunang dipercaya anu pueuna Tapi teh katanyaan bener teh bebene teh mun pas balik teh ku kolot anjeun teh meureun nya. Teuing. urang ditu sami bebene teh Heeh, bebene teh orang mah.
salemur gitu. Ranca bango. Ranca bangu. Ranca bawang ini. Ranca bango. Ranca bangu pun pamidangan di ranca bangu. Ranca bango ya ranca bango. Ranca bango belah mana itu ranca bango? Asa Tanjung Sari. Gunung Mani kok di Bandung tadi itu. Ah bener. Yut. Saya jauh-jauhnya di ranca bango. Kalau Malayang ya. Da eta baheula mah kerja mang Jepang da eueuh hiburan. Jadi aya hiburan teh heueuh baheula mah jaipongan jauh di jauh. Pakai sarung baheula mah larajot. Mangpang hiburan. Jadi meureun ngadangkalnya berhenti di teh lalajoreak. Iya-iyahan teh nyaho meureun balik diparamkeun ka batur. Jeung bebene na ongkoh meureun. Sarua bebene ge meureun. Ngiruan gitu. Heeh, mimiti ya. Aduh. Aduh, weh. Aduh. Karunya teh. Masa ngomong susah kamari. Ya tuh dan pas itu udah kumaha deui meureun. Terus milik urang. Milik urang. Rek balik tuh bisa. Tadi tuh ka ranca bango. Ayo rek balik ke alam urang ya teu bisa. Nah, Tuh, kita bisa. Berarti meureun jasadna teh dibalikeun. Apa di ditu teh meureun biasa dikuremkeun meureun. Teuing pan. Pan meureun teu ngilu teh. Jadi meureun jasa dibawa ka ditu nyai di dieu gitu. itu tuh bisa nyabar. Jadi mun ieu mah teh dipapagkeun meureun istilahna pan. Bisa dia kan mah nya mun dia bisa ditetepkeun atawa nya lamun diajak mah kitu. Isi ieu kan ngarannya muka pangisi itu ngarah ke ya ngarah ngilu jeung jasadna lah istilahna. Ieu mah meureun nya ieu mah paya dibawa teh. Jasadna we hungkul aya lemutan mah teu dicanak meureun nya. Nyanyi naon? Tadi sama. Nya tadi samat gitu istilahna teu ditetepkeun deui gitu. Kan kadang nya anu kitu mah nya lamun cilaka kitu mah nya kedahna. Kedah nama. Ditetepkeun deui nya bilih nya kitu tah bilih jiga kieu nya kajadian Kang Nya. bilih tinggalin gitulah istilahnya jasadna unggul dicanak teh mah ada ya Tos satu gerak uih we ayeuna mah. nya Kalau kencang tuh sekarang ka dieu dongkak. jadi duh kibar kan Tapi apa itu teh kitu. Itu nu tiluan teh kitu. itu balagur eta Di dieu mah anu eta balageur pisan. Alhamdulillah balagur nya. Oh, hiji bau mesin. Mesin. Bau mesin mah pan supir. Mesin. Tuh kabur tuh. Ini udah ngeduaan ini. Udah nyumput tuh. Nyumput. Tuh kabur biasanya. mesin Temun bau kudanya. kuda tah ya Tos gerak uih ayeuna mah. Di tampi iman Islamna. ya emang tadi kirain teh kejadian teh sekarang ya Kang gue penasaran teh siapa gitu kirain teh pas udah ada bangunan ini gitu ternyata pas zaman DI udah lama dia usia 18 tahun Tapi usianya unik masih 18 tahun. ngakunya 18 tahun iya 18 tahun mungkin pas kejadiannya gak tahu meren dari kejadiannya sampai sekarang berapa tahun dari zaman DI katanya kayak yang si Ujang. yang si Ujang ya 7 tahun. yang akunya 7 tahun dari sini berapa tahun entah 700 nah mungkin kayak gitu kirain tadi pas penasarannya kirain tuh kejadiannya teh ya sekarang gitu ternyata sudah lama pas masih kebun ya Kang Pep tadi Masih kebun di sini itu belum ada bangunan. Katanya sih ya di sini tuh kebun tembakau. kebun tembakau Emang sih kebun tembakau itu kan agak-agak rimbun dan sepi gitu. Jadi kalau untuk melakukan hubungan itu kayaknya sih aman. Nggak tahu. tapi yang disayangkan teh tadi cerita tuh dia tuh emang gak bisa pulangnya ibarat ya udah celaka kayak gitu ya Kang Pep gak bisa pulang ke alam aslinya istilahnya mah Jadi tidak sempurna gitu nya
tidak Terus, jadi lamun kasuna mah teu Penasaran. sampurna tah penasaran teh gitu jadi ngagantung mun ngagantungnya jadi kalau itu teu ditampi di dia teu ditampi jadi Iya, gitu we luntang lantung. heeh nya disebut ngagantung teh gitu nya. Kejadiannya memang sering gitu, saya juga ngedengar pas kalau kejadian emang ada yang celaka teh emang suka ditetapkeun gitu sih kalau bahasa Sunda namanya kalau kolot mah ngomongna teh ditetapkeun bisi si bukan arwahnya si tah gitulah kayak dijemput sukmana teh dipapag lah gitu. Sangkan nya pas di Sangkan gak kayak gini. sangkan gak kayak gini jadi pas dikurabkeun lah gitu nya dimakamkeun teh udahnya si jasad sama si sukmana teh udah nyatu gitu. Kan kalau kejadian kayak gini mah emang kalau jasadnya emang tadi katanya ketemu Tapi nggak bisa disentuh gitu. ketemu gak bisa disentuh bahkan dia pun gak bisa ikut lah ngelihat merenya jasadnya dibawa gitu tapi gak bisa ikut ya itu kejadiannya kayak gitu ya akhirnya teh ngegantung kayak gininya emang jasadnya mah udah misalkan udah dikubur lah gitu tapi itu sukmanya masih ngegantung Tapi kan gentanya. kalau zaman dulu kan kata ya yang barusan zaman DI kayak gitu pasti sih jarang gitu kayak sekarang kalau ada yang kecelakaan gitu di ya bahasa Sunda itu ditetapkan gitu pasti zaman dulu mah enggak terlalu sih jadi gimana ya Sekarang nu penting mah dimakamkeun lah gitu kasar namanya gitu. gitu. Istilahnya mah nemu ya nggak tahu juga sih si jasadnya teh emang kata dia teh kan ketemu ketemu teh gak tahu emang dianterin ke rumahnya Nggak tahu ketemu sama siapa terus dikubur di mana gitu. nggak tahu kan makanya kan kalau ke zaman sekarang ya zaman teknologi mungkinnya kalau zaman sekarang kan kalau nemu jasadnya pasti minimalnya kan dibawa dulu misalkan ke kantor polisi gitu Diotopsi ya gitu. diotopsi dulu gitu Kalau zaman dulu ya paling kalau nggak ada yang kenal ya paling dimakamkan di tempat di sini lah gitu sama Di- warga sekitar gitu warga sekitar lah yang nemu lah gitu ulah istilah nama ulah bau bangke teuing gitu jadi dimakamkeun nya kasarna begitu. Nah, kalau nya zaman canggih seperti sekarang mah pasti dilihat identitasnya orang mana gitu dicari keluarganya masih ada atau ente gitu kan. Nah, zaman dulu mah meureun istilahna mah nemu mayat makamkeun nah gitu kuburkeun. Ya kan zaman dulu mah tuh udah harus nyari-nyari teh meureun jalan kaki teh atau kumaha nya. Makan waktu lah diambil simpelnya kalau zaman dulu mungkin. Wawancara masuk lagi. Jadi agak kaget tadi lagi ngobrol-ngobrol tentang yang tadi ya yang lagi serius-serius ya Kang Pem iklan ngobrol kayak gitu ternyata ada iklan mau ditanya-tanya keburu kabur lagi. Padahal tadi lagi serius ngobrol asli itu mah lagi serius ngebahas tentang ya perbedaan zaman dulu dan sekarang. Ya, emang pada dasarnya mungkin kalau zaman sekarang sih zaman teknologi ya pasti lebih canggih lah pasti lebih mudah gitu. Jadi kalau nemuin yang kayak gitu teh ya pasti ketemu lah minimalnya. Pasti ketemu pasti ribet juga. Pasti ribet juga yang nemuinnya juga pasti banyak pertanyaan lah gitu. Zaman dulu kan diambil simpelnya. Nah, pokoknya jangan sampai kejadian kayak barusan lah kasihan gitu. Emang si jasadnya udah dikubur tapi sayang si sukmanya nggak bisa balik nggak ikut gitu. nggak ikut ke alamnya lah nggak ikut ke alamnya gitu. Yang harusnya emang udah tenang mungkin ya Kang Pep ya mungkin ini termasuk penganiayaan Iya masuk penganiayaan kasus penganiayaan pemerkosaan gitu ya harusnya lah minimalnya pasti diterima ya kalau kayak gitu mah ya sama bumi juga kan. Tapi karena mungkin bukan ketidaktahuan ya keteledoran mungkin ya jadi nggak tahu lupa atau kayak gimana ya mungkin
jadi kasihan ya, kita juga nolong gak bisa. Nggak bisa. Mau gimana lagi? Kalau kita nolong juga harus nemu dulu jasadnya mungkin ya kan. Nemu jasadnya minimalnya nyatuin tuh Iya. harus ada jasadnya ya. Sedangkan kan ini nih 2022 dulu tahun lalu Cuman DI tahun berapa gitu. Kita harus nyari makamnya, pokoknya ribet, bukan gak mau nolongin ya kita juga. Karena ya mungkin juga kita punya urusan masing-masing. Ya mungkin semoga aja di tempat ini gak ngeganggu lah gitu. Semoganya dia bisa nyari jasadnya sendiri gitu. Bisa semoga dia diterima amal ibadah. nah gitu. Biar bisa sempurna lah istilahnya. Gak ngegantung, kasihan lah. Kasihan. Nah mungkin itu, dan barusan ada iklan juga. Yang tadi yang masuk emang pengawal ya Kang Peb. Gagah kelihatannya juga, Kang Febri juga bilang gagah emang gagah. dulu kan katanya kalau zaman dulu tuh ada semacam kalau orang yang kayak gitu tuh ada culik ya. Culik tuh maksudnya dibungkus kalau Dibungkus ya. jadi kalau ada yang menarik teh Langsung sama apa sih, bukan tuan ya, demang kayak gitulah. yang suka joget kayak gitu paling yang nonton gitu. Nah, yang Yang nonton teh yang tertarik. punya uang teh itu kalau itu mah, kalau disebutnya kalau zaman dulu tuh demang yang punya uang lah gitu, yang punya usaha. Kalau yang sekarang yang tertarik teh biasanya mungkin nyuruh anak buahnya buat nyulik kayak gitu. Nah si tadi itu si sebagai pengawal biar gak kejadian kayak gitulah, ngejaga. Itu mungkin baru kayak gitu yang masuk, dan barusan iklan yang ngagetin tadi juga. Enggak keburu. Gak keburu ngobrol. Mungkin karena tadi ada salah satu grup kita yang makannya gak nawarin. Nawarin doang, gak ajak-ajak. Kita juga gak diajak sih sebenarnya. Jadi kita juga kalau pasti marah lah. Numpang makan. Wajar lah gitu kalau kayak gitu. Tapi sayangnya gak bisa ngobrol-ngobrol dulu. Nah mungkin baru itu yang bisa kita jelasin dan yang bisa kita ajak ngobrol ya Kang Pep. Lanjut terus, jangan kemana-mana.